Di. Naon teh? Teh Bumina Bu Iat paling mana? Eta teh kapal didinya teh. Dia sanes. Nya ka dieu teh teh, ka dieu. Nya. Ayo ka dieu dianter. Di mana kitu teh ieu teh? Itu ti Cibaregbeg. Oh, Itu baru dapur mingarot jajannya itu aku ya Allah ya Robbi itu tuh ayah saha ayo ka dieu tuh, Mak. Mak, ka dieu, Mak. naon nyai Iya, aya tamu, Mak. Ka dieu. bade naon nyai Iya si teteh ya aya progi cenah ka Mak. dia ge naon atuh neng geulis Sama bade priogi ieu teh abi teh Mak. apa maget sanes Ah sanes atuh Mak. bade naon atuh nyai Isin atuh di dieu mah. teu kudu isin-isin nyai masalah nu kitu mah seueur ka mah Ada masalah sametan ieu teh Mak. sametan da mah teu gaduh sametan nyai Sanes emak abdi nu gaduh sametan. yang kumaha atuh nyai da mah teu tiasa nulungan boro-boro Saur batur mak teh tiasa ngaayakeun acis. ku aya syaratna atuh kitu mah nyai Naon atuh syaratna mak? kudu nyana kembang 7 rupa nyai ka dieu mah Ieu teh tos nyanak mak. Pan saur batur teh cenah kedah kitu ieu tos nyanak, tos sasadiaan. nyai gampil ka dieu we ka dieu teu kayaknya di lebat ayeuna mah di ditu di luar bisi pajarkeun nipu di lebat mah ayo mah kali sok bade naon atuh ieu teh nyai teh Abi teh gaduh sametan emak. jadi sampetan Nya, ieu teh ieu syaratna emak. syaratna ieu nya sok ka dieu keun Sugarnya aya acis atuh ti emak teh nya murudul nya nya. sugano mudah-mudahan nya ya acis ti mak pasti aya nya Amin, mau apa kamu panggil saya? Mau uang, aku mau uang. Nuhun emak, ieu kanggo mayar sametan ieu teh nuhun, emak nuhun. Ih, hoyong atuh eta, Bi. Mau kasih emak atuh. Nya nakeulah kemang 7 rupa. Ah, iya atuh nu aya. Abi mah da caket oge teu terang si emak bisa kieu. terang nyai nu caket mah naon aduh mah terang Mun atunya abdi bade uwi emak. nya mangga selamat di jalannya nyai Yuk, assalamualaikum emak. salam Teh nuhun atunya teh. Nuhun ya teh. Nya, tani.